Budak di zaman ayeuna beda jeung zaman baheula. Kacida pisan bedana dina panitah kolotna. Komo geus nyoo hapena budak ngadadak torekna. Fokus kana main gamena FBW ajeng IGna. Ujang pang melikan uyah jawabna teh naon mahah. Tecara aya pamenta kakolot kudu segera. Neng pang melikan pecin jawab emak abdi isin. Karena cinta mah meni bucin dititah kolot mah isin. Dina waktu kerseepna kuota dina hapena. Bebejaka indung bapakna menta duit jeng kuota. Komo budak masih letika indung bapakna cerik. Meli kuota jeng hapena nempo YouTube jeng TikTokna. Lain ulah boga HP abdi kakolot mi HP. Mere waktu singkah hade kabudak same me gede. Mempeng letik di emutan kana sholat sing daekan. Kana ngaji papatahan sing angkat ka pangaosan.